Dilarapkeunana mini lockdown di kota Cimahi tepi ka sawatara minggu katomperakeun horeng dilarapkeun di saban kelurahan kaasup di Cimahi Utara. Eta ketak teh disorang ku cara mariksa suhu awak, kukumbah leungeun turta nyemprotkeun disinfektan dina akses kaluar asup. Ngoning neuteuk mata rantai sumebarna COVID-19, salah saeji kelurahan di Cimahi Utara ngarekepan protokol kesehatan di tempat kaluar asup turta mariksa suhu awak, kukumbah leungeun turta nyemprotkeun disinfektan. Eta hate dilakonan satutas ngajauhna kasus COVID-19 di kota Cimahi, tepi ka dilarapkeunana mini lockdown ku wali kota Ajay M. Priyatna di saban kelurahan. Sakumna lalawak kudu ngonci turta ngarekepan pangawasan akses kaluar asup utamana pikeun warga ti saluareun daerah. Sehubungan dengan tadi mini lockdown itu, kami pun menantikan bagaimana sesungguhnya yang harus kami lakukan sehingga program tersebut tepat pada guna dan tepat sasaran. Dumasar karena catatan Dinas Kesehatan Kota Cimahi, kasus COVID-19 tepi ka poe Jumaah ngahontal 468 kasus. Positif aktif 120 urang, 374 dicindekeun cager, turta tilar dunya 15 urang. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.